Majalengka budal, da upana rendah, murah. Nah, dilawan ku buru mah. Ayeuna buru wargaan di Kabupaten Majalengka, kaluar kabeh, kaluar pokona mah. Kaluar kabeh, tah. Kaluar kabeh tah. Kurang BPS kaluarkeun. Shadows play a trick on my eyes. Creatures in my bedroom at night. Lately I have not been sleeping fine. I can't get no peace of mind. Though I could be better than I've ever been. Got friends, a family, and a place to stay.